Ah, aing ieu motor rek we hirup deui motor bedat. Oh, na ieu teh nya euy. Tuh bensin euy. Astagfirullahaladzim. Paingan bensina ieu mah saeutik. Tuhan uhan acan. Naon, Cong? Beakeun bensin. Naonna? Bensin di dia ya. Bensin mah di dia. Oh, bensin. Bensin. Ieu mah kudu disorotan kudu teu kaciri poek tuh. Ada eueuhan terus disorot tuh dirojok ge weh. Mana? Singit. Eh ka mana? Meuli heula kopi euy. Ya heula. Meuli wae. Titip meuli bensin. Enggeus mandi mah. Meuni sungit kieu. Lain mandi, lain mandi. Nitip beli bensin ya, bensin. Enggeus mandi mah yo. Ambulan. Astagfirullahaladzim. Ya. Iya, nitip beli bensin. Baju aing bau bensin. Betul bau bensin kenal. Bensin, bau bensin. Ya. Duh, ulah ting, ulah ting. Pangmeulikeun. Iya, iya bensin. Nya, terus pangmeulikeun bensin. Oh, heueuh ieu teh pareum eueuh bensinan. Heeh. Oh, nitip. Lain ngomong teh tadi sih teh. Aing meuni lieur bolak-balik teh mandi teh mandi. Aing teh geus ngomong teh tadi. Aduh. Ieu sakumaha ieu sakieun? Sakituan nya. Aing mah atuh urang yang kopina mana? Aji geus atuh keur sarua panarek ka warung. Ieu teh da ka ditu teh jauh motor ge kudu dibensinan teh dibensinan mah. Ya. Eta mere ieu. Jeung kopi. Da moal mah mah nya meuli beas, ieu bensin yang meuli beas. Atuh da. Kumaha ieu sabeas? Urang mah teu nitip beas, nitip meuli kopi. Ya. Kapan ieu jang bensin saliter? Heeh. Ieu jang beas. Udah mah gimana? Oh, teh mineral gitu ngobrol. Kopi, kopi. Heeh. Tapi udah moal mahi angger. Oh. Udah moal mahi. Tamani, tamani. Hiji baru moal mahi, imah mahi kana bensin. Deui. Anjir. Geus geus budak. Mata duitan deui. Ah geus kop. Cing teh heula. Ya atuh kabeh tah. Tah. Itu atuh. Itunya. Berarti ieu teh mata duitan deui. Meuli meuli iya. Oh, meuli bensin jeung beasnya. Ya. Kopi, kopi. Oh, heeh heeh poho. Astagfirullah. Itu urang ini tanya. Ya esok. Gua tong kemana-mana ke bensinnya kurang kemana ke nu maneh mah. Ya esok ditungguan. Heeh. Bener moal nya. Goblokna deh. Aing sok palor teh meuli bensin teh jadi. Kalau meuli teu pararuguh. Bensin jeung beas, bensin pasti meuli meureun dengar ieu euy. Pan eta kopina. Cek ah meuli beas. Ya ka aing di si eta di. Aduh, aing kumaha ieu? Tinggalkeun ieu motor bisa nu mawa. Disusul. Geus ieu mah. Tah aya geuning. Gila kacida. Pokok di jalan aing teh di ditu ka dieu. Mana ieu? Ya. Astaga. Senaun di wae. Ya atuh. Aing ieu ieu mah paneker, apalagi nyetreken ya, yang nyetrek udud. Tadi pan cek maneh butuh bensin. Heeh, yang ieu. Pan ieu teh make bensin. Atuh da menilai aja da. Sakumahaeun kana ieu na ge. Ya atuh buru, asupkeun masih. Jeung naon ieu? Ieu mah paneker. Heuh, aing ge nyaho ieu mah paneker margi nyeungeut. Kira ku aing udah disekerkeun di dieu. Dah meuli beas ku aing teh geus dipangmeulikeun eta salah keneh wae. Ieu ieu. Tah. Tah mun ieu mah bener nya. Ngepas aya jeung paneker jeung udud deh. Ya. Aduh, cek kurang ge. Geus atuh nuhun nya. Ari bensinna mana? Aduh, aing mah seuli. Heueuh tadi pan di ditu aya awewe. Geulis deui awewe di. Maneh apaalan geuning kan? Bener maneh. Ya. Ieu bensin lain awewe. Henteu, di ditu mah teh awewe mah. Anjir, pokona mah mantap we. Mun maneh. Jeung urang arek ka ditu. Eta kumaha pan motor ge mogok. Mogok. Hayu atuh arek. Lot. Aduh, aing. Yuk atuh. Buru. Semua bensinan udah buru-buru. Halus kacida. Tadi mah heueuh motorna butut bae atuh da moal naon ieu butut ge. Si goblok gelah ngalece. Butut ge. Bae butut nu penting mah maju we. Pan ieu bensinna itu bisa maju. Atuh da teh saha ieu dituna di dieu. Geus we atuh ka dieukeun ari era mah. Tah. Ayeuna hayu maju. Buru-buru mah enak maju. Tadi aya maneh apalan aya oh di ditu. Ya, ayo. Lain hayu hayu ya wa bensinan. Ya ayo tusuk buru. Wa bensinan ya. Kunaon seblekerna teuas? Kumaha? Aing teh ngadat, kedah teu meulikeun bensin. Ieu atuh sok bae urang nu numpakan maneh nu nyurung ari kitu mah. Kan motor hirup alus kieu ngan butut ka pernah hungkul mah nya kudu disurung. Tuh. Awa bensinan, mun aya bensin mah teu pasti disurung ieu teh. Bisa aing ge nyupiran mah. Kira ge nyupiran motor kieu. Aing nyupiran Pajero ge. Diburu tuh ya anjir. Bisi balik mampir. Bensinan beak teh di ditu teh meuli bensin kalah kalah meuli paneker ya wae lah. Eueuh padahal ieu awewe mah. Tadi urang katempukeun teh jigana mah rek ka pasar meureun. Ayo buru lah. Jelema ya bener belajar. Mamaneh lah ya.